Aing kuat teu sare sapeuting ku haren-harenna ya ka kota, masyaallah aing. Aduh, nasib lajuna mah aing di lembur batur geus kieu. Iya si Eloy di mana deh, aing geus nungguan cenah mobilna. Terus deket deui lah kana di mana cenah ya mobilna ge, oh bae. Aing oh. Sabar aing ngageleuh bergi ka kota. Ah, neangkeun budak heula. Emang Hai lo, bisa ketinggalan ketinggalan budak. Mobil. Aneh budak aduh itu dari setengah udah kurang acan. Oh, barudak nangis lalumpang kitu nya. Wah, aing oh. Ah, sugan aing dia geus lalumpang. Ulah orang Mobil kuda. mana sih, Black? Naon? Mobil yang geus datang. Encan. Karena yang ke aing mah. Bangun cik aing sugan aing dia geus lalumpang. Ngudud heula bae, ngudud. Ngudud. Har, Cenah deket deui cenah atuh dak sia mah ka aing. di mana keneh mobilna? Cenah mah di jalan keur lempang. Mun geus datang maka di meureun geus aya jogrog. Oh, nya. Heeh. Laju geus sariap ieu bakalna di ditu. Atuh Tuh sih apa yang barang-barang oge. Nah, Dasar Ini berani mah. Aing mah ieu dak sabenerna mah pertama ieu ka kota. Sok sieun jiga kabayan nyabak kota teh aing mah. Ada deg teh pugu. Oh, kederek. Kederek dik teh nya. Ada teman di sawah orang black oge. Oh, coba ge. Heeh. Aing mah. Geus. Tujuan nok geus sariap ka kota. Siap, Geus pernah jan ka kota. hujan. Oh, ku kakak gitu pernah ieu. Kumaha nya kota? Nah, mah banyak di kota. Oh, apa nama? Kurang nungguan mobil bae heula ya nama. Naik beli permen-permen gitu. Mal maboknya. Mual. Oh, kayak mual mau borongan. Itu dia kan mobil nama sih. Mana tuh hujan? Aduh, Hai, naon cenah dilaan? atuh naon, kunaon ke depan kotor kayak eta nah. Astagfirullah. Oh, enak bae dipake gel. Enak. Oh, borongan. La ilaha illallah, Black, Black. Huh. Astagfirullah. Di Tah, sepeda. Di dinya tah. Udah. Atuh, sok aing ulah tincak dah. Berani ya? Ya bisa dibuka dah. Aus, angkat, angkat, angkat. Guys. Tadi nak Udah beli duluan. Aing ngarani tengah. Eh, diam. Oh iya. Kayak gitu aja bro. Halo. Mana mana? Gila ya. Oh, ketinggalan dah. Ketinggalan. Sabuk. Sabuk sa. Horing kieu nyadak hirup di perantauan mah segala kudu meuli, teu kacara doang di kampung. Di kampung mah hayang barang dahar bae mah tinggal nyokot. Untungna komo teuing lamun teu boga pagawean meureun di kotanya. Geus alhamdulillah nama geus gawe dina bangunan. Meskipun dina bangunan ge HP geus kabeuli. Eh, tapi ngomong-ngomong dina bangunan, ai jadi euling ka si Eloy ieu jeung si Black. Geus meunang tancannya ieu budak pagawean. Ah, pasti nama geus meunang jaya eueuh ngabar-ngabaran ka dieu. Mesti. Geus 3 poe 3 peuting ieu aing. Insyaallah garing kieu nya hirup di kota teh ya. 3 poe 3 peuting aing nyiaran pigawean euy. Manggelang bekal aing geus beak. Duit geus eueuh. Ayeuna geus magrib deui, be aing can meunang keneh bae pigawean. Ka toko sendal tadi aing ditolak. Ke pabrik atuh ditolak deui, persyaratan kurang. Mesti ngaku lapar di aing mah ieu beuteung deui dah. Duit beak kumaha nya. Ah, mending aing ka mana deui bae ye. Sabari sugan gitu nyiaran aya nu nek narima aing baju main dagang-dagang cilok dorong tah lah aing jor teh. Ah, geus ah. Sabari nek eta si Eloy ya aing. Sugan meunang si Eloy mah pagawean. Sugan bae meunang duaan gitu. Ya gerak we geus 3 poe kieu meunang-meunang. Agung, agung. Aing geus aya 3 poe mah nyarap pigawean di dieu. Allah, teu manggih-manggih. Sugan aing liar ke Jakarta. Bebarieun pigawean. Harasa-harasa teh pigawean oge. Zaman ayeuna. Si Black oge oh nelpon-nelpon deh ka aing. Beak kita paket nanya. Udah dites beak. Mah geus kieu balik boga ongkos. Ah, aing oh. Udud geus eueuh letis. Sugan bae si Black meunang. Wong bingung aing geus kieu. Leung-leung si Black meunang pigawean, mun teu meunang. Bahaya ieu duit geus eueuh. Dahar dahar gatu geus duit beak mah atuh kemana? Minta isi. Coba aing nek nelpon si Black heula. Aktif henteu nya. Halo. Black. Ayo dia di mana? Hah? Di taman. Nginang dia di taman. Kumaha pigawean dia geus meunang? Lu ilaha illallah. Ai sugan aing meunang Black dia. Lagi urang kumaha geus kieu ya. Saduan teu meunang pigawean. Mana duit urang eueuh beak. Kumaha? Oh, engke aing ka dinya. Oh, tungguan bae aing di dinya nya. Ulah ka mana dia? Sabat ku aing ke dia.